Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi dhahaba bi rajaba wa ja'a ba'dahu bi sya'ban wa min wara'i sya'ban ramadan sahrun yatasa'abu bihi al-khairu wa yaksuru bihi al-ghairu littiqa'i mardatir rahman. Asyhadu an la ilaha illallah wal mannan wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal jan. Allahumma shalli wa sallim wa sallim wa adim ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah 'alaina hikmataka wansur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu bi harsi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu bil akhirati min nasib. Alaya sadaqallahul azim wa balagha bi rasulihil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin wal muhtaramin, para asatid, para kesepuhan, misalnya hadir di tempat musim kuring di hormat, nafa'anallahu bi ulumihim, tilab jamaah pengawasan Masjid Al-Yahya musim kuring di hormat. Mudah-mudahan sadayana salamina ayadina rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kana yamidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kumanan kudro ya udah mantena dina wengi ieu urang tiasa diri ngumpul mempak berbayak sadi habla dina raraga rutinitas urang sejamilari karidoan Allah wasilah tolabul ilmi. Mudah-mudahan langkah urang sadayana tiap langkahna dicatat amal anu sae ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan tiap langkah urang sadayana ngajanten kibarat karena saneskeun dosa-dosa urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para wargi kusani hadir di tempat kusim kuring di hormat itiwanci mustari ninggal mangsa waluya tekaraos urang parantos aya dina sasi Sya'ban sakedap di pertengahan dina sasi Sya'ban 2 mingguan deui langkung urang bade menghadapi kana sasi Ramadan. Mudah-mudahan urang sadayana sing dipaparinan kasehatan, dipaparinan kegiatan kanggo ngalaksanakeun ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para wargi musani hadir di tempat nukusim kuring di hormat Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngadawu dina surah Asy-Syu'ara. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Allah mikawelas kanu jadi hamba-Na, ku jalan ngurus kanu jadi hamba, ku pirang-pirang kahalusan dipasikeun ku Allah kanu jadi hamba-Na, ku mangrupa rezeki kasawe nu kersana Allah. Wa huwal qawiyyul aziz, dan Allah eta anu maha kuat, al-bakhiratul qudratul aziz, tur anu maha mulia maha perkasa. Makanya yuridu harsal akhirah, sajama maksud ngarepkeun hayang pepelakan akhirat, hayang menang pahala nu disarupakeun kana pepelakan nasib lahu piharsi, maka ku Allah bakal dipaparinan eta pahala
tur bakal aya tambahna dina eta pepelakan. Maksudna eta jalma lamun beramal tujuan hayang urusan akhirat, maka ku Allah bakal dipaparingan mang pirang-pirang pahala anu kacida seueurna, bahkan tina 10 bakal jadi 700 pamapaukoha, bahkan leuwih tina 700. Tapi wa mangkana yuridu harsa dunya nutihi minha, namun tema jalma ngamaksud hayang boga papelakan di dunia, beramal tapi tujuan hayang menang kauntungan dunia, nutihi minha, maka ku Allah bakal dipasikeun eta duniana ngan wa malahu bil akhirati min nasib, wayana di akhirat bakal moal menang bagean. Rugi anu kacida lamun tema urang beramal di dunia tujuan hayang dunia, tujuan urusan masalah akhirat. Mudah-mudahan niat urang angkat di bumi masing-masing diniatan anu sae tur tujuan hayang kenging keuntungan akhirat. Insyaallah dunia na barokah, akhirat na oge bakal kenging keuntungan. Para wargi nusami hadir di tempat kusi kuring di hormat, kurang nincak deui ayeuna kana sasi Sya'ban. Di dieu dicarioske saur Kanjeng Rasul sahabat atadaruna lima sumya Sya'ban. Ulingan teu anjeun kunaon pangna disebut cenah sasi teh sasi Sya'ban. Saur sahabat Allah wa rasuluhu a'lam, Allah sareng Rasulullah talangkung uningan. Saur Kanjeng Rasul pangna disebut Sya'ban ta sahabat li annahu yatasa'abu fihi khairun kasir, karena dina ieu sasi bercabang-cabang kehalusan anu seueur. Mata jieun kesempatan anu sasae-saena dina ieu sasi urang nyeurkeun midamel amal kasayan, insyaallah bakal dipaparingan kasayang anu seueur ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, bahkan ieu Sya'ban teh sahrul maghfirah, sahrul rahmah. Allah ngalungsurkeun rahmat dina ieu sasi seueur. Bahkan saur Imam Ghazali mah dicarioskeun yen dina kaping 14 13 malam 13 Allah masihan tilu syafaat kanu jadi hambana. Malam ke-14 sadaya syafaat dipasikeun ku Allah secara penuh kanu jadi hambana. Malam ke-15 maka Allah maparinan kasayang anu kacida seueurna ka umat Islam. Bahkan umat Islam bisa ngabogaan loba kealusan sebagai penutup catatan amal urang selama setahun. Nah, ayeuna kaping sabaraha eta teh? Ping sabaraha? 13 ini 14 nya malam 15 enjing bulan nisfu Sya'ban nya, dina nisfu Sya'ban pertengahan Sya'ban, maka Allah masihan kasayang anu kacida seueurna kanu jadi hambana. Jieun kesempatan Pak sok nyuwunkeun pangampuran ka Gusti Allah, sabab rek ira deui urang ngabersihan hate. Kamari rojak urang ngabersihan jasad, ayeuna urang ngabersihan hate. Ramadan dikeun ngabersikeun dulu. Bangun saurna ulama nyarios, upami tiap dina sasi Rajab urang teu ngabersikeun kana jasad, sasi Sya'ban teu ngabersikeun kana hate, maka ulang ngarepkeun urang bisa ngabersikeun ruh urang dina sasi Ramadan. Maka ieu kesempatan pikeun ngabersikeun hate urang tina rereget-rereget. Sok malam nisfu enjing si loba ibadah. Biasa urang sok maca naon? Yasin, seueurkeun ibadah. Maca Yasin sabarang kali? 3 kali nya kaji kalau nemukeun urang naon saja
dipanjangkeun yuswa bari aya dina kataatan. Kedua, nyuhunkeun ka Allah dipaparingan rezeki halatul barokah dianggo urang kana ibadah. Maca Yasin katilu nyuhunkeun urang ka Allah supados ditetepkeun iman sinara Islam. Enjing malam naon? Malam Jumat enjing sok segerkeun ibadah. Bisa mah di bumi sholat, sholat awabin, Mbak. Sholat awabin, Kanjeng Rasul sholat awabin. Sabaraha rakaat? Tuh pohon diwanya, geus dijelaskeun ini. Tara dipigawe sebenarnya. Sholat awabin sabaraha rakaat? 20. Sabaraha cenah? 20 rakaat. Nah, masuk dipigawe tara. Pigawe 20 rakaat, tiap rakaat baca dulu sabaraha? Genep. Tiap rakaat genep mun teu bisa 20 sabaraha? Genep rakaat. 3 kali salam. Setiap rakaat baca dulu genep. Nya, mun teu bisa sabaraha? 4, teu bisa 2, 4 akor. Paling saeutik sabaraha? 2 beda. Malas tidak Pak Ustaz mending 2 oke. Aya di melaksanakeun sholat tasbih. Nah, sabaraha rakaat tasbih? Tara digawe di tasbihnya. Sabaraha rakaat? 4. Sabaraha rakaat cenah? 4. 2 kali salam. Sok digawe sholat naon cenah tasbih. Apa? 15 tasbih kenantung keruku 10 iktidal 10 sujud baca deui 10 diuk di antara 2 sujud 10 sujud kedua 10 rek lantung baca deui 10 jadi jumlahnya 75 lamun 4 rakaat sabaraha tasbihna 300 osok dipraktekkeun osok harap deui wae nya ayo mun teu satahu ya mun bisa sapoe sakali tasbih teh mun teu bisa seminggu sakali sebulan sekali teu bisa sebulan sekali setahun sekali tah mun geus puta pigawe ada dalam aja setahun sekali Pak mun teu bisa setahun sekali saumur hirup kudu sakali bae mah saumur hirup henteu kayaknya sholatan teu bisa mah parugi mung sholat tasbih apalna tata carana apal nya nah eta Pak sok minamal aya deui rumahan nyeuruskeun di tempat Imam Ghazali mah sok sholat nisfu sholat Imam Ghazali mah tapi ulah diperjamaahkeun Pak mun diperjamaahkeun teh kayaknya bid'ah nya ngumpul aya di jamaah rajulun datang hiji pamongket di dia dicarioskeun awal mula ayana sholat Lailatul Barokah. Nah, dongkap cenah hiji jalmi di Baitul Muqaddas anjeunna netepan geus netepan tuluy di tukanganna aya ngamakmum hiji terus datang deui 2 terus datang deui 3 ngamakmum jadi loba nu ngamakmum teh jadi loba wah tahun isukna teh kitu deui wae tahun isukna jadi kitu deui wae nah ieu teh jadi kebiasaan dari masyarakat nya padahal teh aya ketentuanana eta mah hirup di zaman Maghribul Arba kita aya salat eta mah ngan Imam Ghazali mah nyalira teh kayaknya berjamaah mah salat Idul Fitri Idul Adha salat sunat berjamaahkeun Pak salat gerhana ya salat naon cenah gerhana salat tarawih salat witir di bulan Ramadan. Ini
ya mengarek di masjid sok aja sih tepan di mana sok di nantiran bulan tepan lah beda ada di imamat sama sok nana Korea Korea di mana Korea itu ke masjid juga ada di masjid mah ada naon ada daek ke bawah naon ke bawah semangat ku batur teh biga sholat itu ya Allah ingkar ya kadek ketika yang sholat tapi masih berjamaah sunnah tapi watak suruh sawal wali bidai mentah watak kelintian ku wajibun mentah pun bisa mati kayak di berjamaah nah sok sirkan lah ibadah deputi kira dia penting orang mengajarkan Gusti Allah mentah mudah-mudahan Pak orang sih bisa ibadah anjing banyak sing dipaparinan kegiatan melaksanakan ibadah mudah-mudahan badai anjing badai ibadah insya Allah siap pada salam margi Allah mengusulkan makbirna mengusulkan rahmatna dina eta penting Pak Lailatul Nisfi min Sa'ban dicarioskeun an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu annahu qala alaihi salatu wassalam atani Jibril lailatul nisfi min Sa'ban wa qala ya Muhammad hadi lailatul tutawbi Abu Basara saur kanjeng Rasul dongkap ka kuring malaikat Jibril dina pentingan nisfu Sa'ban pertengahan dina bulan Sa'ban wa qala nyarios Jibril ya Muhammad hadihi lailatul tutawbi Abu Samai wa Abu Rahmah ieu penting teh saur malaikat Jibril ya Muhammad pentingan dibukakeun lawang langit jeung dibukakeun lawang rahmat tuh kalau anjing teh dibuka lawang langit saurang Rasul jeung dibuka pirang-pirang lawang rahmat pakum sok ibadah anjeun pasoli hudang pasoli salat anjeun warpa roksa kawaya daeka angkatkeun sirah anjeun jeung dua pandangan anjeun ila sama ikanani sok munajat ka Gusti Pakul tu ya Jibril saudara Rasul ya Jibril maha di laila pentingan naon atuh cenah ieu teh waqala saudara malaikat Jibril hadihi lailatun yuftahu fiha salasumi'ati babin minar rahmah dina ieu penting teh ku Allah dibukakeun 300 lawang tina rahmat 300 lawang tina rahmat sehingga payagfirullahu ta'ala Allah ngahampura li jami iman la yusyriku billahi syai'a kasawa jalma nu teu ngarejeungkeun teu ngaduakeun teu gawe musyrik ka Gusti Allah. Maka jalma anu boga patekadan dina hatena aya di sarian ti Allah nu bisa mere manfaat nu bisa mere madarat maka moal dihampura ka Allah ya maka kade tekenging dina mana urang aya di patekadan aya deui sarian ti Allah nu bisa mere manfaat nu bisa mere madarat tah aya deui Pak nu bisa mere manfaat madarat mah kecuali Gusti Allah wahdaniyat bil af'al mana kudu ditekankeun wahdaniyat aya wahdaniyat bidat aya wahdaniyat bisifat aya wahdaniyat bil af'al hiji Allah dina datna hiji Allah dina sifatna hiji Allah dina padamelanana nah maka eueuh nu bisa nyareta pagawe sadayana kecuali Gusti Allah kane dina aya penting malam nisfu lamun aya jalma migawe kamusyrikan wayahna moal dihampura ku Allah walaupun dina eta penting dibuka ku Allah 300 lawang rahmat kantos buru-buru kan bulan jawab bulan migawe ka musyrikan eta mah musyrik bid'ah ada musyrik bidah ada musyrik sifat kadang dina urusan tauhid urang da sok kitu lah ibarat kamari rek ngaros murid ari jalma maot kusaha di rumah sakit maot kusaha maotna ku Allah ku corona ku Allah ku corona ku Allah ya ulah boga teh
kayak mau sudah ke corona balik di hatena didekatkan ke corona baik ku Allah tidak naon ada eta ku corona misalnya di nandisan tapi tekan hati ku Allah atau jadi masalah ya ulah nepikeun ka urang ngomong gitu orang dibarengan jeung naon jeung hati bisa jadi boga tekad aya desa yang ti Allah nu bisa nyere manfaat jeung manfaat. Nah jadi Allah bakal ngampura li jami iman la yusyriku billahi syai'an. Ngampura ka sakabeh jalma anu teu ngarejengkeun atas jalma ka Gusti Allah kana hiji perkara oge. Ila mangkana sahir kecuali hiji sahir tukang sihir tukang naon sihir tukang sihir teh kumaha sihir teh parupi-rupi Pak aya sihir non Hindi aya sihir Yamani aya sihir Tilasima aya sihir Rokyu ya aya sihir Gosbar aya sihir hipnotisme aya sihir Hindi mah sihir Hindi Pak milari hawarikun lil adat nate melalui pelantaraan puputrian eta sihir Hindi namina puputrian rek didolim kurang ieu beuteungna ditojos si putrina teh puputrian teh beuteungna sina dieu dia sirana ditojos naonna sirah teh eta namina sihir Hindi aya deui sihir Yamani mah milari hawarikun lil adat kagunakeun hawarikun teh ku pelantaraan gambar sato nyieun kucing ge dek nyieun hayam ge arek karogana ka batur teh ngadolim ku jalan ditojos tah eta gambar satona hampir sami Pak sareng Hindi ngan benten media nangkul Hindi jeung naonna jeung Yamani aya deui anu Gosbar Gosbar eta mah mirari warikna pelantaraan batu atau tanu make tanu sok aya geuning Ustaz pasang teh iya sihir Nabi Musa. Kalau Nabi Musa itu mujizat. Oh itu orang-orang yang melawannya. Itu pakai sihirnya sihir Yamani. Terkadang cuma ada sihir Rokyu itu muncul kurang lah jampe harupat gira gede gira lumpat gira ke Bandung beli kupat buru-buru lumpat kada teh soledad masih main si mau pokoknya mah anu sanes awasan tidak kurang sanes doa sanes asmaul husna sanes asmaul a'dham sanes sholawat nanya sanes sisi taya tete amina si Roki matak diurang kayak ruqyah ngajena Rokyu ruqyatan rokok kaki ruqyah teh nya jampe nya tapi make naon nganggo ayat-ayat Quran bisi bapak baheula lamun hese ngalahirkeun teh sok datang ka kiai nya itu lain ulah dibelek naon ayeuna sok dibarelek di beteuna nya datang kiai minta doa minta cai doa teh teh dibaca naon doa ka Rokyu tapi lain sieun eta mah baca ayat Quran doa apa ya teh mudah-mudahan jaruh rada diri mustaka minta doa dan naon eta di ruqyah teh bacaan doa bacaan naon doa bacaan ari Rokyu mah sihir Rokyu make jampe anu lain tina naon Quran atau asma Allah anu teu dikengingkeun ku sana eta namina si Rokyu aya deui tilasimat mah tulisan anu coret-coret untuk ke arti sihir hipnotisme
hipnotis di urangnya. Hipnotis itu sihir banget. Ngan mawa barang, mau batu atau mau naon, mau gosbat atau mau tila-tila simat coretan anu tulisan anu teu kaarti. Saya di urang mapan kana eta mah. Nanging teh refleksi naon? Tenang naon hipnotis teh. Tetep bae teh karsupna dina kitab Fawaidul Maqyatna nya dina kita eta lebetna kana sihir hipnotis itu sok aya bae nyanak barang dan nyanak tanu nyanak batu naon benda. Nah seperti gosbat mah kan kita anu eta ge sok dipake geuning lupusan dina pasar teh isu geuning dihareup teh geuning aya naon cenah aya tanu kuburan sok aya we gitu ya bisi eta teh anu keur manggul tanah murah ulah sok 10 peser kebatur gitu nya emang sok aya pae teh kalau ngalewat kadinya teh cenah pusat abdi teh kadi cenah langganan teh ditanya teh kunaon cek kamari ditanya ngalewat we da teu kadenge da cenah cuma pan tutup cenah padahal mah naon buka cenah katingalina teh jongkona teh naon tutup we eta teh kunaon teh kulangganan teh sok aya pae teh melalui kulangganan si gosbar begitu ibarat Jawa arek nyokot ruh mau bisa Pak nyokot ruh mau masukkan ya kita naon karena usir saya para dino para di hotel saya jangan karena kita mau butuh saya kadang minum saya di sini tuh si itu rokalah kemana rumah tangganya sih cerai ayat tadi sih terus begitu namanya ya, macam-macam sih tak tukang sihir insya Allah pentingan diskusapan yang pura lamun tobat lamun naon sana lamun tobat ya. Lamun tobat terus sari cenah illa au kahinan biasa dukur lamun tobat dia pura au musahinan anu papaseaan buru-buru lah isukan ke nuspu minta ampura lamun teu tobat moal dia ampura cowok yeuh Pak papaseaan mah urang dolim ka batur keul ka batur atau mupat lah ka batur nyeun ka gorengan ka batur teu cukup urang ayeuna tobat ka Allah rek ciri geuting ge tetep moal diampura sancan urang datang ka sama kajalmina minta ridho kados mah datang kan ampura naon urang teh baheula teh ka mana teh dosa diupat teh urang teh ampura diupat naon goreng halus oh ya goreng cenah urang ampura upat naon hanya nyawa apa orang ampura belah cenah mun misalkeun eta si jalma na hayang dibejakeun bejakeun ngalamun teh yang hampura nya kuring dihampura tah jadi kudu aya ridho mulakam ridho ngajadikeun indungna insyaallah urang tobat ka Allah dihampura lamun urang geus minta naon hampura teu minta buru-buru lah ulah papaseaan bisi aya unek-unek teu euna dina hate buru-buru urang minta hampura tuh hilubata okaina ausairon pamusaina aumur minum khamrin tukang minum haram buru-buru tak tobat lamun tobat diampura aumusiron ala zina anu sok ngalanggangkeun kana naon zina wa akilu riba tukang ngadahar riba wa angkal walidaini nu duraka anu jadi induk bapa buru-buru eta kita sebarenes teh Pak salat bisku baheula meditasi langsung ciri rangkul salat tasbih teh langsung ciri rangkul mentah isukna teh goreng di bawah kane geus mentah pura ulahnya ka gorengan deui ka batu nah sing bersih Pak ate ulah ulayakeun ulaya mewah ulaya hasud
Kadang-kadang tidak orang ngewak teh lain kadang-kadang kuat. Terkadang orang mah ngewak ka jelema teh kana datiahna jelema, kana dirina. Lain ngewak kana kalakuanana. Teu bener Pak. Zaman ayeuna keur usum ieu, silih gorengkeun wae jelema nu usumilah. Dina medsos ayo we nu grup ieu ngagoreng grup itu. Grup itu ngagoreng grup ieu, kubu ieu kade. Lamun urang rek keheulna kudu kana kalakuan. Ulah keheul kana datna. Cing kira-kira Pak urang keheul ya Kasudin. Nah, papangi di jalan arek perwis atau rek nangan jalan pintas. Rek perwis rek nangan jalan pintas. Lamun urang nangan jalan pintas berarti ciri lain keheul kalakuanana tapi keheul kana naonna. Kana datna eta Kasudin. Karos papangi mah biasa, ngobrol biasa. Namun tema orang keheul teh kana kalakuanana. Sehingga biasa we tegur sapa, ngobrol biasa. Ulah pika babaur rek sasalaman di lewat, geus salat sasalaman di lewat da keheul ka sadar. Kasih pula tanu kitu teh keheul kana datna jelema. Ye, lamun urang keheul ka jelema sarua jeung keheul ka Allah. Kartona ari jalmi teh pan makhluk urang lamun ngewak ka makhluk Allah sarua jeung ngewak ka Allah dan mengadamang makhlukna. Kartos kudu ngewak mah ka saha? Kana kalakuanana keuleuh teh kalakuanana. Kitu we, hayo we ngeureang-ereangna terus aing jeung kalakuanana teh. Hayo we kulit kae masalah. Kae mah randa we kae baranda. Leung dikawin mah iman teh tah ulah keul ka jelema tapi keul kana naonna kalakuanana paham. Sehingga kena nalika urang bermasyarakat hirup biasa we hirupna urang bermasyarakat tuh. Terus awmud bin awmusiron ala zina awkiruli bawa aklu walidain awanamam tukang ngadu-ngadu, tukang naon ngadu-ngadu yang pura ilang jatuh tegesna lamun naon cenah lamun migawe tobat hatta yatubu wa yatub sehingga tobat terus tinggalkan pagawean ngadu-ngadu teh ngadu-ngadu teh ngadu domba teh naon Pak? Ngadu domba teh naon? Ngadu domba teh nunggueun naklul qauli mindahkeun omongan. Si Jaid teh ngomong ka si Bakar. Cek si Jaid Bakar lain we itu dia si Khalid aing terus ditanya ku aing teu ngajawab cenah. Bau we coba pagaweanna kitu hayo we cenah. Namun ngutik-ngutik kesalahan we batu. Nah, cek si Jaid teh ngomong ka saha? Ka si Bakar. Ku si Bakar teh dipindahkeun eta naklul qaul. Omongan si Jaid teh ku si Bakar teh diomongkeun ka si Khalid. Kartos teh cek si Bakar kamari si Jaid ngomong kieu. Wah, ngewa cenah aing ka si Khalid teh. Tah, eta teh ngadu domba. Sehingga ka si Khalid keureun ka saha? Ka si Jaid. Ayeuna parasian gara-gara mindahkeun omongan ka si Bakar ka si Khalid. Namang Pak lamun jangan tobat insyaallah bakal diham alqati rohbi nubutuskeun silaturahmi moal dihampura kecuali naon tobat buru-buru baheula urang putus silaturahmi sabarkeun deui ulah gara-gara warisan jeung dulur putus silaturahmi teu meunah aing terus saumur hirup ka cenah moal nicak naon cenah iman aya anu kitu Pak aya gara-gara naon tah warisan gara-gara naon warisan jeung dulur nepi ka putus tadi silaturahmi na'udzubillah min jeung tetangga gara-gara naon gara-gara cuganana naon nyeretan mung katanya mung silaturahmi buru-buru sabarkeun sukan ambek ka tetangga hayangna modal we di mana
dina terasna ambek sehingga mau silaturahmi buru-buru boga utang teu lain mayar tetangga akhirnya dina kana ada putus aing silaturahmi tak ayeuna mah buru-buru isukan di 10 sabar sok loba bener silaturahmi buru-buru deui bentahan pura lamun urang tobat tur ninggalkeun pagawean goreng eta maka bakal dihampura pakorojan Nabi sallallahu pasolat wa baka bisujudi maka keluar kanjeng Rasul teras tepan di eta wengi teras nangis dina sujudna teras nyarios kanjeng Rasul Allahumma inni a'udzubika min iqabika wa sakhatika wa la usisanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi palakal hamdu hatta tardo eta doa kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina wengi anu sabar nuju sujud bari nangis Allahumma ya Allah Allahumma inni a'udzubika sanana abdi nyungkeun palindungan ka Gusti min iqabika wa sakhatika tina siksa Gusti jeung tina babendung Gusti wala usisanaan alaika jeung teu ngitung-ngitung pujian ka Gusti anta tegasna Gusti kama asnaita ala nafsi sakumaha parantos ngalam Gusti kadat Gusti palakal hamdu hatta tardo maka eta tetep milik Gusti alhamdulillah sere puji hatta tardo nabikeun karido nah eta teh sok diaos ku kanjeng Rasul dina wengian disbu sabar bari sujud apal Allahumma inni a'udzubika min iqabika wa sakhatika wala uhsi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsi falakal hamdu hatta tardo nah apalah mudah-mudahan enjin urang sing dipaparinan kagiatan banyak sing dipaparinan taufik sing dipaparinan hidayah sehingga urang biasa nyeukeun ibadah dina muni enjin tur dosa-dosa urang aya dina pangampura Allah Subhanahu wa taala tah sakitulahnya hapunten ya teh rada kirang sehat ya soal tenan dari hidup ieu menolak ya boleh tadi udah yang sunat diberjamaahkan sholat sunat Idul Fitri Idul Adha gerhana matahari gerhana bulan taraweh di bulan Ramadan witir di bulan Ramadan udah itu selain itu makruh itu nggak boleh untuk nyari rame berjamaah dibayar kayak di bumi kan di sore ya di bumi sampai di sore itu Pak kan kalau sholat tarawih itu ulama nyari uskin bidang nakar kobihah jadi ayat nyata Rasulullah jadi minta kembali mah sok namun udah diberjamaahkan disebutnya diberjamaahkan ya jadi bina kobihah ya terus nyapa ya balik ke masjid enggak man beda nih namanya jadi tapi orang sholat tasbih aduh ya supaya ada ibadah daripada orang kali di bumi masuk pada naon aduh orang suka ada di rumah kabawanan semangat itu Pak baca yasin berat baca yasin orang lima seorang baik kan orang lima kan orang di dia baca barang itu Pak ya biarkan ibadah pentingnya dikir sok sholat tahajud juga ya sholat tobat nah pentingnya seur kena ibadah paham ya Mas ya nah mudah-mudahan sok sana salit sing ageng manfaat barokah kang urang sadaya mudah-mudahan memberi cara usaha sing biasa diamalkeun sakitu biasa kapiatur hapunten kasuwun hadani Allah wa iyyakum ajmain billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mudah
Atas norma